Lain pong teh geblek duit teh aya aya palingeun atuh. Heuh, nya sarua. Naon? Naon naon. Woi. Cing cing cing. Naon? Aing da moal balik. Beli lah motor lah. Hanya bangun udah-udah lu lompat ayo tuh. capek. Ayo, ayo, bro. Oh, mis mis. Naon? Aing rek ieu nya kedeung mana eta we langsung. Baku nasi ya. Oh, kuat aing. Huh, gecer. Hos, Pergi motor A. mohon ae teh. Abdi pergi motor ieu nya, tapi engke anu naon rencangan. Ya sok we, mana canak? Anak we, nu mana? Siap, siap. Ya we lah. Mis, beres ya, Mis. Lain abi teh si kumis teh sabaraha motor. Lain itu bingung. Ujug-ujug cenah butuh motor cenah ini teh mah teh heuh kopae di kopae. Oh, dibayar kurang. Heuh teh maksudna arek kredit apa cash? Kredit we alah. Heuh teu puguh jadi DP na teu mere itu aplikasina teu mere ai motorna geus dibawa ini bieu teh. Oh, iya kurang dibayar sabaraha DP na. Ah murah DP mah 3.400.000 dah. Oh, enak dibayar. Kayak kayak ah, euy nah, kayak tinggal mungkin.